hijab. Sabaraha hijabna? Cek Allah, wahai Jibril, bejakeun ka nabi kaula, bejakeun ka utusan kula nu ngaran Muhammad, antara kaula jeung hamba, antara kaula jeung umat teu aya hijab. Cuman umat ka kaula hijabna aya sab'ina alfan, sab'ina alfan, 70.000 hijab. Ah, polisi mah geus boro-boro nanaon hijab kuat, abri kuat, bupati wow. Tetapi malam dia terbuka, siap duduk simpul karena isukna libur. Lamun teu libur cadu. Tah ulah kitu cenah kiai, aing mah deuk kitu bae aja. Henteu. Teu setiap polisi kemudian terhijab, tidak. Tidak setiap TNI terhijab atuh henteu. Bahkan tidak setiap kiai terbuka hijab. Ya Ki Jamal mah hijabna gede jasa. Ya kari ulah disangka. Ya ka dieu ge nya hayang amplop. Cokot ku si amplop. Ya Karim.